Ya la kalbin, ya la kalbin syurorah kad tawala. Amacikungkura kesa, amacikungkura ke eyang jenal alim radhiyallahu ta'ala hu, rakana eyang perbu cigonewa amarene ngaguru ke eyang perbu irakana salah sawiyos karomahna eyang cikungkura waktos di Mekah baheula nuju di Rabeg antara Mekah Madinah sok istirahat dirinya di tenda aja istirahat. Ari murid ama cikungkura hayang apal karamat menjadi guru. Hayang apa? Ari garwana kalaresan nuju nyiram. Nah, rewas ke garwana teh. Ari ama teh acan tumping ka tenda teh. Nih. Akang teh hayang apal karamatna ama. Kita sumah aban nyai keur nyiram akan rek ngomong kieu ka ama nyai nyiram teh hayang jengkol pan urang teh boga tangkal jengkol dua tuh nu diharapkeun imah jeung anu di deket kanang muning di pipir ayeuna teh keur mujeuna neungeur saking resep kana jengkol. Oh. Sumping ama ya sumping teh ama mana bisa ingat we cerita bojona teh menawan siapa we emang aku salah kina eta jenah pun bojo teh nyira ayang nao ayang jengkol ah siah mania oh di Mekah ayang jengkol ayah kulan di mana di Cikungkura ayah siah di kumah Cikungkura sapi jalan mengenang kalau bisa nyokot ke Cikungkura ayah kulan usah amat kaburu ditemukan amat ah siah mah jadi rewet teko amat terus gitu teh ingat weh tuluy dedeh berani nu jadi guru. Gimana sih ada kal jengkol teh? Selama teh, ya tiluan ya di jero tenda teh selama teh. Di payunan bumi. Tak kuat sih. Katinggal sana sor muridna, kolengka. Keluar, ukur keluar, eta keluar, naon layar eta layar tenda. Dan kadengnya eta di jero bletok langsung asup deui ngaleh kadé ke jero kop teh lebok sih. Eta bletok lah kadengnya. Heuh ngukur sagagang atuhnya. Bari ngahulek. Bejana sok aya elmu. Elmu nyacar bolang jadi belum. Tapi sulap. Ya musihir lo gitu masih keneh ya can tetep dina hati ya cina jengkol nu di ditu atau ya mah jengkol lain deh ah ama itu dasar kieu mah kulan abdi ge da hoyong wal kabagean padahal aya nu teu sebeuneur ama dicaket kanang muning di pipir ama nah itu mah atas bener siapa kena lebok surah amat keluar deh amat begitu ke jengkang keluar eta ku kadengi ngeborosot jeng keteng digusur ku ama sagede pimping dahana oke digusur ke jerok atuh lubak libuk pesadahan kok siap si bentet siap awas siap disumpah ku aing aing capai temenang ngomong ke dia kasabai sumpah disumpah wah disumpah
balik ke cerita pada saat hayang nanyakan ke ima iya kena hatang ka jengkol nu sorangan atau walinde datang ka ima, datang ka ima teh biasa weh ngadongeng jengkola warga jeng anak tuleh nanyakan tak bapak teh lain bapak teh rek nanyakan sabila ditinggalkan di Mekah nabok lama 7 bulan bapak teh sukan mengih kejadian gitu guys naon we kejadian tuh pikaruasu naon wae kebuang atuh dul hareup alah bapak malam anu tanggal sakitu jam sakitu eta mah aya bangsa anu wah jagona luar biasa makin luar biasa tangkal jengkol ke semitina teh keur ngariung di jero sararea bletok nu dihareup harita musim hujan tuh barang ditingali bletok ieu teh anu bisi nu mok jengkol kitu tapi da eueuh tapakna ge sukuna teh ah masuk deui ya di teh teukung si Lila bapak tangkal jengkol anu dina deukeut kanang muning tuh eta mah sadaha sadahan lo ngitau di udan ku sararea da weleh tapak suku-suku naja caku nareta kena bangsa lagi sama si kuku orang ciri dunia alam dunia teh sakit tuh dengan dalam menghajat tinggalin kagelan keluar bisa dek ngabohongkeun da deukeut karuhun sorangan da deukeut eta karuhun sorangan jadi urang mah nyaritakeun karamat teh sebenarnya mah hal anu geus lumrah kitu da cekel ku ati urang tayeuh teh kudu jadi kaedah dina hirup supaya ati urang ulah goreng sangka ka sahabat ulah sugudon ka sahabat geuning aya jelema-jelema nu kararitu